Al-Quran beraneka ragam. Pertama, anak sebagai qurrata a'yun. Itu nanti baca di dalam Al-Quran. Mohon maaf, di dalam surah Al-Kahfi yang dimaksud dengan qurrata a'yun, anak yang apabila dipandang menyenangkan, diberi bersyukur, diperintah mentaati, ibu bapak ada, anak menjaga kehormatan, ibu dan bapak telah tiada, anak selalu mendoakan. Itulah dambaan kita agar kita memiliki anak yang memiliki karakteristik qurrata a'yun. Amin. Mari kita bahas satu persatu. Anak yang soleh, anak yang soleha, sekali lagi apabila diberi bersyukur. Saya sampaikan nafkah yang paling utama adalah nafkah yang diberikan kepada keluarga dari jerih payah harta yang halal. Jadi upami orang gaduh milik, gaduh rizki, tolong perhatikan, utamakan yang pertama adalah keluarga. Jadi nasarubkeun harta teh di jalan anu dipikarido, jalan yang bukan dimurkai oleh Allah. Gaduh milik, gaduh rizki, tolong berikan istri, ya kan, baik itu nafkah lahir atau nafkah batin. Cuman saya sampaikan bahwa sesungguhnya tentang harta itu beda dengan ilmu. Harta mabu hajah wa ziyadatan fil ilmi, artinya ziyadah itu bertambah, yang bertambah itu ilmu. Tetapi kalau harta wa barokatan fil rizki, harta mah berkah. Jadi sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak tetapi melalaikan. Mari kita lihat Sa'labah Khatib Al-Ansari ketika miskin, dia rajin ibadah, dia salatnya berjamaah, awal waktu di masjid bersama Nabi. Tetapi ketika Sa'labah diberikan ujian dalam bentuk harta yang berlimpah, akhirnya dia tidak ibadah, indikator hartanya tidak berkah. Sekali lagi, harta yang penting berkah. Pak Haji Dodi, dina masalah harta mah bukan jumlah yang penting berkah, itu saja. Yang penting berkah. Mari kita lihat. Kadang-kadang selenting bawa ning angin, kalepat bawa nakilat, menang beja tinu bisa dipercayanya. Kalau paheula mah ilmah saladerhana gitu. Batur make parabola, manehna para seuneu ngeulun. Batur imah minimalis, manehna bilikinis. Tapi kan kehidupannya romantis ya. Sekarang ada banyak minimalis rumahnya, tapi kan penghuninya anarkis. Nah untuk boga sawah tehnya kapugur mah Pak Haji Royan, Pak Haji Dodi, sawahna teu lega, tapi eta rumah tanggana teh katinggalina teh sakinah mawaddah warahmah. Suami mencari harta halal, wanita salehah menjaga marwah keluarga. Itu jadi tolong nih ibu-ibu, ketika suami tidak ada, jaga kehormatan. Haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami bilih jadi fitnah. Jadi kalau suami bekerja, istri yang salehah berdoa. Lamun salaki dagang, pemajikan duha. Mun salaki kasawah, ngamparkeun sajadah. Lamun salaki usaha, pemajikan usoli. Jadi suami dan istri bersinergi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Berkah baheula matani teu legagenya.
anak masantren apal imriti, apal kailani, juara MTQ musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah fahmil Quran, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji. Bapana tukang tani tapi eta budak jadi ki berkah tani telega oke. Sepu kapungkur mah dagang tenganggeng kalau berbatur ditanggungnya, dagang kerupuk ke siang ke warung-warungnya. Tapi anak ada yang jadi bidan, anak ada yang jadi dokter kandungan, anak ada yang jadi perwira, bintara dan tamtama. Kenapa? Itulah terkandung harta halal berkah. Nah, jadi agar berkah, tolong harus sama-sama. Kalau suami bekerja, istrinya berdoa. Mun salaki dagang, duha. Mun salaki usaha, usoli. Lamun salaki kasawah, amparkeun saja. Ieu mah salaki eueuh, salaki bekerja, awewe nangan momotor. Saya mah salaki eueuh, saya mah pagaweana dengan OTW bari make kacamata hideung. Da aya teh jelema teh da aya. Keur nyekel HP jelema teh. Kok masa begitu sih? Suami tidak ada itu jaga kehor, bukan keluyur. Cenah kadengeun aya da jelema teh aja gitu. Kan sebaiknya suami bekerja, istrinya berdoa, menjaga marwah keluarga, menjaga kehormatan, menjaga harta yang ditinggal. Kalau bagus mah di masalah dagang pamajikan ngaruksak rumah tangga nginjem ka Bang Emok. Anu hiji ngalah, anu hiji ngaruksak, jadi tengah wujud rumah tangga teh da. Aya di dia nu sok nyam-nyam ka Bang Emok. Meni rempek dia ya Allah nu ngajawabna. Yang namanya riba mah transaksi ribawi apapun namanya haram. Kan pemakan harta riba mah dilaknat oleh Allah, betul? Biar kita mah hidup sederhana, yang penting mohon maaf jadi ahli surga. Nek naon ayeuna sagala sohornya bibir amu cuy wedak kanal ari hutang raweuy. Urang mah kajian teu diwedak. Nu penting mah teu boga hutang. Nyosok sarara glowing tapi hirup rungsingan. Ya, saya sudah bilang kan bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan hirup teu boga ceuk baturnya, dah harga jeung peda, betul? Tapi dari salaki setia mah bahagia. Sanajan ayeuna tiung Zoya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba sawah lega, anggar we batin tersiksa, sarege teu tibra nyagena kasur busa, dan gitu mirasa nyage jeung lauk nila, bari caina aqua, gelasna Vicenza, sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Tengenaheun mata ngadengikeun ngaji nage gegeber hampurannya nu gegeber eta teh lain hareudang awak hate bayu dia mangkanding loba nu gegeber. Sekali lagi mohon maaf anak apa tadi yang pertama qurra ta'ayun, jadi apabila dipandang menyenangkan begitu. Sekali lagi apabila diberi selalu bersyukur, diperintah mentaati. Dikala ada orang tua menjaga kohor, ibu bapaknya telah tiada, anak selalu mendoa. Masya Allah ya kan, itu kan cita-cita kita bersama. Tolong Pak Haji, investasi yang paling berharga bukan logam mulia. Investasi yang paling berharga menurut saya adalah anak yang soleh dan soleha. Itu yang akan memberikan pertolongan itu, betul nggak? Ya kalau bapak ibu meninggalkan doa anak yang soleh, doa anak yang soleha, bukan doa anak yang kaya, bukan doa anak yang pintar. Beunghar pintar gitu soleh mater naon.
Ya kalau bapak ibu satu ya, mohon maaf, bapaknya satu, ibunya satu, anaknya 10, orang tua mah pernah mengeluh. Sok aina tingali inung hiji, bapak hiji, anak 10 teu pernah ngeluh. Karakter anak macem-macem, tapi ibu mah tetap setia. Nya ngaulaan salaki, ngaulaan budak teh penuh dengan perjuangan. Baheula mah nyanggeut teu model zaman kiwari. Nutu heula geus nutu teh geuningan napi nya, geus napi teh ngisikan, geus ngisikan teh abuskeun kana seeng, abuskeun kana aseupan nirun seuneu, geus asak asupkeun kana dulang dihihidan, abuskeun kana boboko dituna dina luhur tetenongnya. Baheula mah berjuang memberikan apa makan kepada suami teh waktunya lama. Coba awewe ayeuna tingali colokeun Magicom asap weh. Nah didinya agak nyarana naon atuh deh aku mesin gak nyaran maneh mah yeuh. Baheula mah nyeuseuf panang lain bohong peuting-peuting di keuman make jolang daya motor demi Allah aya ge bulao. Ya, tapi kan anaknya banyak sulan salin wae, nggak pernah komen, nggak pernah mengeluh, dia tetap aja ngurus anak dan suami. Coba aina tingali mesin cuci, pengering, didinya tiktokan, lain ngurus laki. Naon atuh gak nyaran didinya teh ya Allah ya Karim. Da euceun mah be aku mesin gak nyaran teh baheula mang istri kage ku areng hayam jagon ngabujlek jagengannya lain bohong lain beja ku areng istri kage ayeuna mah naon cing laundry istri kage kalau ini mah beak laundry saya gak nyaranana mulikeun bae mulikeun awewena ka mana senam salaki eueuh teh ngan senam kadang cenah kadang ngieun aya jelema lain nek curung saram kana olahraga tapi segala rupa ge aya aturan atuh. Da wanita mah pergi haji juga harus ada mahram, wanita mah pergi umrah juga harus ada pendamping. Perempuan mah mau puasa sunat juga izin suami, eta teh puasa sunat komo deui unyak anyu. Besok mawa karep sorangan hirup menyuk ke tukang dasar 2000 sapoe teh nya. Da sok ngaliwat ka dia jam 8 dah. Mau kerese kideung apa? Da tos katingali atuh eceuk mah wajah-wajah angsura. Ya. Sekali lagi mohon maaf ya kan anak qurrata a'yun. Pak Haji Dodi, sahabat saya semuanya, Ustadz, para asatid, asatidah, mubalik dan mubalighah, anak itu amanah. Anak itu mari kita lihat di dalam Al-Quran surah At-Tahrim ayat 6. Ya aibin mana hakuni dayu munadaha huruf tanbih ladina amanu sifat fanfulku disanakan fil amar wapa iluhu antum al-amar al-aslu lilujuk. Jagalah dirimu, jagalah istri, jagalah anak dari bara api siksa neraka. Jadi anak amanah yang harus dipertanggungjawabkan, bukan sekedar isi pejit bungkus kulit, tapi yang paling penting adalah etika budi pekerti, adab dan akhlak yang mulia. Betul nggak? Tadi itu bukan hanya sekedar, mohon maaf nih, bukan hanya sekedar kebutuhan lahirnya, bukan hanya sekedar makan dan minumnya, tapi yang paling penting adalah pendidikannya, akhlak, etika, budi pekerti, adabnya. Perhatikan. Selenting bawa ning angin kolepat bawa kilat menang beja tinu bisa dipercaya dah kolot baheula mah atuh ya Allah ya Karim. Ngadidik budak teh nya meuni pareurih eta teh jadi peurah. Sakola geuningan baheula hapuntennya kapungkur urang mah leumpang sakola teh baru jararau leumpang ayeuna mah ka TK naik motor sama deukeut oge cenah deukeut sama naik motor cenah urang mah baheula boro-boro leumpang teh sapatu ge digandongnya dicekelan da kajeun kene rajet suku daripada sapatu atuh. Woi lain bohong sepatu tehnya dan nyaang berenang ka inung ka bapak sing teu kabeuli deui
Panghapus ge baheula mah ku karet. Bukuna ge leces. Teu make kalkulator ku nyere. Lain seueur sadengikeun maneh mah moal apal cenah. Apalna masang slot cenah tah. Awas yang sok masang tukang slot si awas masang slot ya. Awas micet. Micet. Jablay online awas ya. Bahwa lama ulu kalar itunya sekolah ke masyaallah ya kan eta teh perih tapi jadi perah sing sabar inna aibil makna harfu tauhid innallaha ma'as-sabirin sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang sabar cek inung tehnya teteh lebih baik hidup dari 0 menuju angka 10 zero to hero. Hidup lebih baik dari 0 menuju angka daripada dari angka 10 menuju angka 0. Kalau kurang mah baheula ngaripu. Aya nu dagang es ka sakola teh nya, aya nu dagang bala-bala. Diajar berbisnis sejak dini, tidak ketergantungan sama orang lain. Meminta, mohon maaf, diberi atau tidak diberi tetap saja tidak. Cek kolot baheula meuning keneh usahanya. Lain bohong ngadidik budak teh. Nu dagang es, dagang kutu mayang, raginang, bala-bala, cucur, kue ali. Baheula bari neangan ilmu teh bari neangan hartanya. Tapi kan indah lah pada waktunya. Sekarang kan jadi pengusaha yang tangguh luar biasa. Sok ayeuna barudak sakola titah mawa es ka sakola mau eureun. Urang mah baheula mawa es teh. Eta ke ngomisi tinu boga kulkas. Baheula hiji dua jelema nu boga kulkas. Sa RT nu boga TV teh saurang. Lain bohong poe Minggu ane ka dia sapari. Nonton ditutupan kudu bogana TV eueuh ayeuna. Baheula mah TV ge hitam putih. Lain bohong ya Allah ya Karim ya. Tapi kan sekarang mohon maaf Bapak Haji, rata-rata orang yang sukses di bidang pejabat, di bidang politik, di bidang usaha ataupun di bidang lain justru mereka yang dari 0 menuju angka 10, dari zero to hero. Makanya Pak Haji Royan anak teh ulah diwawai ku harta unggul, bukan etikanya, budi pekerti, akhlak dan adabnya diperhatikan. Lain saukur si pejit jeung bungkus kulit. Barangkali mas santren kan, alhamdulillahnya di Al-Muhajirin kan, tuh alhamdulillah. Maksudnya apa di pesantren dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Dari di imah mah orang tidak keterbatasan atunya bapakna usaha, inungna keterbatasan ilmu. Ai di lembaga mah orang teh panjongjoan budak teh teu melang-melang teuing. Gitu, sok budak teh cenah mas santren. Sabara orang coba dilemut dia anu mas santren bari sakola. Nah, yang ngiring bingah alhamdulillah. Tata seperti mah. Contoh ini, contoh kecil. Akrimu auladakum, itu hadis menjelaskan muliakan anak. Maksudnya bagaimana? Karena anak adalah amanah yang harus dipertanggungjawabkan dunia dan akhirat. Bukan saukur si pejit bungkus kulit, etika, budi pekerti dan akhlak yang mulia. Ari ngadidik budak lain ku sosorongot, ari ngadidik budak lain ku popolotot, uswah keteladanan. Anak mendengar, anak melihat, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Ku contoh lima ke budak ngaji. Bari bapak ngusep. Bisa dengerin tukang ngusep. Bari ke budak ngaji. Ari manehna nyieun eupan. Pentar duit teu goblok, cuma ayeuna kopea cepet jang inoy. Tongkol, krohto, esen, nok nage kokonengna. Nah di pamajikan daang jeung kurupu. Coba majikan teh daripada di pamajikan mending jadi lauk. Aya di dieu gitu. Eta teh salaki euceul. Coba cek urangnya pikiran anu sehat. Lamun eta sardensis teh asakan bikeun ka pamajikan. Nya nok teh kudu bikeun ka anak, ieu ka dijieun eupan. Balik nguseup lapar eueuhna naon tadaang eupan. Aya ada jelema teh deukeut tihang aya. Ada katingali atuh nu sok useup mah. Pamenteuna teh ciga jejer.
Aya jang di dia. Ya Allah, ya kali. Ada gitu aja gitu. Kesel sakapeung mah ka paman salah kita. Bu. Jadi sekali lagi contoh. Begini contohnya. Kalau anak ingin baca salam, ibu nggak usah ngomong. Contoh we ku ibu. Kan ada penjelasan ya, la tadkhulu qabla salam. Jangan memasuki rumah tanpa membaca baiti jannati, rumah ke surgaku, yaitu rumah yang dibacakan salam, rumah yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci. Ari balik di pengajian teh, Assalamualaikum. Kalau pulang dari mana-mana, Assalamualaikum, dibuka ke salakina, waalaikumsalam, cium tangan ke salaki teh. Anak melihat, oh mama kan baca salam, masa kita pulang nggak baca salam? Uswah, contoh keteladanan, tong sosorongot. Baca salam, kayak maneh natara. Ibu asok balik ngaji baca salam? Hah? Ayo balik pengajian ngamuk ka salaki. Pantau bumblong. Uci kadang tongkol, ayam modal. Cek salaki teh balik ngaji jadi error. Lain seri sadengekeun indah wae sama. Budak seri gitu, bener saja. Tuh, budak matara bohong, nih tanyakan ke budak, cek budak nang. Ke budak baca salam. Di mana adat-adatan, iya resugan. Ini ayo balik ngaji gitu, batu gublok. Itu tete batak seri kayak ngangken, tete sanis kanteng, tete sumpuan. Kok begitu sih? Betul. Begitu. Lamun kabudak kita sholat, pakana atau sholat, benar tuh. Allahu Akbar. Supaya majikan teh adan, lain koma. Buru atau kamasingit sholat berjamaah awal waktu. Kan sholat di rumah mapi baiti himun faridan hanya satu, tapi kalau sholat berjamaah mah kan 27 derajat, betul nggak? Buru gerak kamasingit. Lain teh nyaho dan diri sok ningali atau na YouTube. Padilah keutamaan sholat berjamaah itu sangat besar, luar biasa. Nah itu lain amalkeun, pamajikan teh kudu ngarti asalaki. Yo dengekeun salaki teh asam urat. Jadi saya tambah asam urat teh moal ada. Awas ya serius ada gitu. Ayo mana emang moal ada saya tambah asam urat. Jadi sampai 5 kali. Mereka masih kita asam urat. Hari sampai penahan 2 jam kuat. Lain serius yang guna meja sih gitu aja. Kama sigit berapa meter kenapa anda nggak kuat? Paling 200 meter, paling 100 meter, betul nggak? Golok 18 hole kuat, sepeda kok kuat, badminton sia 2 set kuat. Bea poke genep pokali 2 ini nyakok sia. Badminton 2 set kuat, futsal kuat, tapi ke masjid asam urat. Dipanggil ini. Kalau anak ingin ke masjid ya bapaknya ke masjid, karena anak mendengar, karena anak melihat, karena anak menyaksikan. Mari kita jadikan pengajian yang ramah anak, betul nggak? Pengajian ramah lansia, pengajian ramah disabilitas, begitu. Mau kamu datang di Cibitar nggak boleh. Bermani, mana manja jangan main. Udah pegang dulu. Berapa nih? Jajan wae. Garunu. Pas budak nak gering, mam yang abon. Pais Jamal hoyong. Pais pada pais. Jeung anak-anak nanti pais longon gunung. Lain saya tegekkeun. Suka budak teh semua kitu. Ayo gering, mam.
Ais ku mama. Anak teh ais aing ngaleungeun digono. Bener teh Jang. Tah, kana bohong da budak mah bener. Bisa kieu wae ka budak. Nggak boleh dong. Betul nggak? Pak Kiai, saya mau tanya. Suatu hari kan Nabi mau minum, tapi di pinggir Nabi ada anak kecil. Dia bilang apa? Hah? Ini air saya mau minum. Izin, bolehkah saya minum? Kata anak, aku juga sama mau minum. Silakan kau minum duluan, sisanya diminum oleh Nabi. Akhlaknya luar biasa. Gitu ramah anak. Coba model hadiah tahlil teh. Tahu. Budak kieu, budak di dapur. Bating doa budak saya dikabul saya mah. Maneh mah geus bating masang slot ya. Bating micet bener tuh. Nggak boleh begitu. Jadikan dong ramah anak. Anak silakan duduk di depan. Bisa jadi doa anak yang dikabul, bener tuh. Nggak boleh begitu. Budak di dapur kalau timah. Budak lapur maneh muah. Udah Pak Haji tolong kalau ada snack anak dulukan. Kalau ada snack nanti dulukan anak. Jadikan pengajian ramah anak, betul? Ngaceri katung kolot mah. Budak mah karunya di Arab ayeuna teh Pak Haji. Iya kan? Awas nih ibu-ibu, muliakan anak, tidak ada kekerasan dalam rumah. Pandang anak penuh dengan kasih. Mau budak Allah ditelepon di mana? Gerak balik, bimbang, melang. Balik, burukan balik. Budak teh kerja ucap teh balik. Hari balik, kalakah dicarekan. Cek budak na teh ongkoh nelpon. Hari balik nyarekan, akhirnya bingung boga bapak teh anaknya. Makanya anak tidak nyaman, makanya anak tidak betah. Harusnya ketika anak datang dipeluk, kedekatan bukan hanya di materi tapi dari hati ke hati. Harus ada komunikasi, salurkan bakatnya. Ada apa? Renang yuk sama ayah. Iya, renang kan salah satu bentuk sunnah Rasul. Renang. Dah kolot paheula mah lain bohong atunya. Subuh ya ngaji, baheula mah ngaji. Pentingna ngenong di masjid pernah teu ngalaman Pak Haji Dodi keleutik ngenong di masjid dasieun kaberangan subuh. Baheula mah ngarenong teh di masjidnya anu kebluk deket bedug. Begitu di sana seder pangleuna hudang. Baheula mah kitu subuh mengajinya. Ngaraos kan subuh teh. Geus beres ngaji teh aduh eta neangan jamu air anu sasaku lalai. Mapa kalau anu hijinya ke samping nu hiji ngeuneukeun lain sorry saya baheula aja bener baheula mah beres ngaji teh kitu nu araram jamu air sasalalai nu harurik teh nya ayeuna mah asa eueun nu kitu teh jadi jelema ayeuna mah talungkul opatan ari panyana teh tadarusan main ludo. Aduh, Mobile Legend, Play Player, weh. San sok main PS weh eta. Mau main PS, ngaji nggak? Dunia ini perlu prestasi. Dunia ini perlu bukan halonisasi. Ulah main PS weh nya. Awas. Saruana ada jeung inungna TikTok katanya. Coba ayo ka ibu loba ngaji, loba nonton TV. Loba ngeusian HP, loba ngomeh HP. Udang sare ngomeh HP. Arek sare bebeja ka salaki cara rapi, ya terek sare. Ditinggali teh ka kamar ongkos sare tapi simutna hurung ya. Ayeuna teh keur usum simut hurung. Pokoknya ya sare simut hurung. Kurnian status. Oh ingat aya ada jelema na teh aya lah. Deket kipas jelema. Oh begitu sih. Bu, ibu, sekali lagi contoh ya. Kalau anak mau sholat, bapaknya dong harus menjadikan bapak ini imam, harus menjadi agen perubahan, harus memberikan uswah, harus memberikan keteladanan.
Masjid nih, tolong masjidnya bagus nih. Masjidnya luar biasa, Masjid Al-Falah ya. Masjidnya teh ayeuna teh aralus tapi eusina ayeuna teh. Baheula mah masjid teh ku palupu ku papan ku jengjeng. Imaroh idaroh riayah malakmur baheula mah. Sok naradong tara baheula. Jibril